jangan cari menang duit emang enggak tadi tuh itu oi iya oi botol oi pai menang duit Atuh. Mana yang geus menang tadi? Enggak tadi saya barang mitin aja di dieu. Ya bae we. Tapi minta atunya jajanan. Untung atuh. Au. Wah. Ya tuh minta. Oh, nek minta mau ke sama Abi. Duaan atuh meni da Abi pangalana ge di dieu. Mina bagi hayang. Embung da ulahan Abi menang na oge ieu mah. Tangges menang loba yang emak Abi hungkul ini mah jang jajan lumayan 500 yang permen Jakarta geningan bae ah menang ke Bladio junjung we jung tah euy menang sanci iya naon anu ngadeleuweun anjis bau ti kota sarikeun we tai naon eta hayu ieu tai naon tai naon eta tai ni bau ni tai si kemai meureun mei mei ieu tai mana nya modal di dieu ni jadi ka deuleuwo tuh ni da bau ni dulu tau we emangnya ngan ku tiang Bolo atuh mana teh modal tadi mana wae ni bau ah rek balik ka rumah Kela-kela iya Eh hey, budak kemana ya? Ada kecai cina mandi Kok asal lecet di kolong teh? Kram! Ayo kecai! Kena mani nih kira nonan main sini kolong ini emang duit emang duit jangan terdibayar baik lagi kuin dong ah. Nggak terdibayar biar ngomong bener ulang ayo buruk kacau itu dong iya emak jangan wadah minyak ini sekali kunyuran ah. Jangan kunci mah buat tuh tinggal dibawaan nah, lumayan kita jangan minyak iya tajang minyak tanah tuh rumahnya selain kemah minum. Tak iya emang dijual ah lumayan. Ah nang duit. Kau nggak mau ngamur duit nak? Bajana. Nang senok kemana? Itu. Oh. Nih cuma nang senok tadi teh. Tebuka senok itu. Tebuka. Iya itu lumayan. Mana ijang naon? Yang rongsokan, kirim cikinya. Lumayan sarantang Satu kacai ya buru Tapi mau ke mana? Kacai di gilu mah Ayo atu abis ya Ayo kuma gala urut kuma Gitu wah Pancai kok gak kacai lagi parem tinggal di Ayo atu Yuk Ini apa wae tak ada yang lelak Di mana? Kan kolong tiga ada dia main mawa tuh Dia nitip ya abis ya Nitip Yuk Yuk bau. Oh, iya, kira kira bau. Kita menang, kodol. Kalau mas Ali itu ayam ani. Mas Ali. Kalau Jum. Oh iya. Juga ayam tadi kunci rum. Nung nungan di harapnya. Suhun. Sini Semurna
Uy. Cai. Tak. Temuclek sakit tuh. Nah, apanya? Saatnya berhari ini. Saat orang ge sarua saat urang ge. Ka kamana teh? Ieu ka wadah, ka tongo. Milu atuh bareng. Tuh hayo atuh buru. Hayo kala. Hayo. Kuai halo do meureunnya ieu teh. Heeh, nyata. Sai ka rosong areungeul saraa. Tinggalinya wow becus tuh teguan orang mah dah tuh tau nggak gua ya iya ah iya ah ngadit dia iya iya bisa berapa jam kemana kemana ya teh Ini kotor kita.
Ada kan kami di situ. Ah, ditangkap si kapan ini. Mohon tak. Eta kiru tinggali. Sesuatu mana ini ngaden ngala buyur di kolot. Buyur itu kan rum atau rum itu inungnya mana? Rum inung. Terus bolon. Inung mau ieu lauk menang. Jadi basah. Tinggal aya urum. Helang japati anak ayam. Helang. Helang japati anak ayam. Yuk. Ini dak mandi. Wah. Oke, kita mau ikut juga. Abi. Bro, men, jangan ngaritna. Ayo lah, Tong. Yuk. Ayo cepetnya lah, iya. Sia-sia ke dia, jauh. Orang itu kumaha? Orang seorang macam ah, udah ngelawan. Ngelawan tu toh. Mon ada sakun mon. Retong tinggal pun. Retong tinggal pun. Mana helat? Yang aman helat tu. Kalau ngelawan tak salah ti kurang mana? Sok mandi, kenaun, lempun, masuk mandi, kelatuh, yang luruan sekalian, buang, emang pun dia lupa batu, sebelum orang luruan, buang, baju mana itu tadi? Cing tuh jadi alus bodas, masa. Mana tadi cangkung? Tanya Rik. Di atu. Di tangaruru. Ah. Oh, ngaruru jok buru. Eh. Tuh, bodas masan. Tuh, budak-budak kalau mehon. Tuh berseka jadi budak mah. Tiga emak tuh. Blus. Ayo saya itu. Soalnya makan susah saya teh. Kok ada anggar weh, nepi Pak Imam garing doi.
ngerasa deh kowe mah. Kan sampe ngota dicuci. Laan atuh ngotak noh laan. Aurat. Nah. Orang di halaman. Erek mah. Moal ah. Lumayan nempo. Semingguan mani ge teh. Erek mah. Moal ah. Tapi kayaknya buyang siga buyur. Mal ibak ah di bumi bakna. Takutan cai, sakompan. Mah takompan mamang. Mahi. Kayak kalian. Mau penutupan daerah. Dah, tak sok lirik mani. Singakeun gerake ua bareles maneh di dari kene. Mun di pareng ngasai hungkul wa. Wa mah teu ngaruh heula ieu. Ieu, adeun. Ieu. Ya, dilancang dong, woi. Awas. Mane ka jarah jauh teman di abi mah tinggal ikus abi mani heueuh nya ngeunaheun jauh-jauh capek mah cai sakompan kana kalah cayeun bisa ka tuh mah nangis cenderung ngeunaheun pisan sia memang geus ieu wae ngalet bae we da di imah wae ieu geus kana cai deui teh. Ya, betul atuh. Di rumah ieu na pancuran. Emang hayu kita di ditu cenah. Ieu na pancuran atuh herang-herang eta mah ngabru. Ayo kita. Ayo kita beli mana hayu. Benang ke sisian ku kana oge. Ah. Arulah mangeunaheun de bintangnya. Ieu geus jadi bodas dengan Nabi. Wah. Ayo heula sarajang baju. Eta Ayo mai ngasan. Ngasan. Tuanyo. Tuh segar ki aing mandi ah. Rama ieu we ngucumplang hungkul sirah. Cumplang. Eh, cai gede. Cumpah. Mai si sangun nomor cai. Aduh, sekolah ieu ni terasa. Si ada kemeh cing balik atuh lumpang teh. Si ada cilaka. Oh nyeri eh. Aduh. Kumaha atuh eta? Uy, atuh ieu ku kalotor kabeh. Rem kalebak deui ge. Oh jauh ah. Kumaha atuh? Beres anggun ka tadi mau cai. Lebar atuh teman jang ngisang. Antar deui atuh ieu kalebak yuk.
Mung ah, juga sorangan. Atau kucu mana yang mana yang tadi? Awas solider, napi sangka bapak tuh lantai. Susukan. Duh, nyusuh beres. Mbah wadah beres. Tinggal iwe. Tanam-tanam susin, tak perlu dibaje. Tanam-tanam susin, tak perlu dibaje. Orang berbudi, dikit berbahasa. Iya kangkung. Tereh, aduh. Tereh panen, lalap ngerenaki. Coba anak. Mama, tanam-tanam sosin, tak perlu dibaje. Naon, ku naon mana lewe? Mama nih, abi dibentur ta iya tarang ku AME ku kompan, nyeri pisan. Hah? Dibentur? Nah, bisa dibentur? Si Sanggunda ta mimitin akan abi teh mamanya keur main congkak. Ari pas kitu teh jol si Sanggun seseleket ka abi teh jol bari najong ka abi teh. Najong deh. Najong bari sok ka mamah kesih-kesihan cenah. Da abi teh da teu narima geus ku abi teh kemeh-kemeh ku abi teh ka sarua. Kawa emeh kemeh-kemehan ari pas kitu teh si Sangguna teh bebeja ka mamana teh kawa emeh teh pek teh jo aya maledog abi geura ku kompan nyeri ka urang eta kesih-kesih sopan heuh alus bener budak itu mah kudu dilawan tuman gimana si kemehna nam jeung mamah urang ka ditu hayu mah emang mamah teh sieun in ka dihela ka dihela naon ah. Dia ke mama orang perbanela. Oh, hayu. Sok buru. Meh meyakinkan si kasih kemehna. Angger budak urang teh. Geus leungeuna bahasa eta ku cai panas geuning. Buru mah cing ieu cing mun ka tempoyohan bareuh. Lah nampawan ka urang teh. Ngeri ya teman. Kala, orang cayan. Maya sudah getih abor-aboran. Yes, ma. Hayu, in! Hayu, ma, abor rumah. Berangkat. Hayu! Disangkeng. Nanti kumah ada ya tambah jute. Imah we murung saya sayang deui. Atuh numpang teh. Sing kita nganteun deui mu. Orang jauh ah. Nah, nah kieu aduh. Seger. Tunya anak teh aja dong cek urang oge. Aduh siapa mampukeun? Capek anih. Dia nya. Oh nah. Astagfirullah. Ini wetnya nah, urang. Ah, tadinya. Oh nah atuh. Rorohola tuh capek. Nanaonan. Di mana Emeh? Iya, jauh nakar eta teh atuh di mana? Yang ngira lalahnya di dia. Eh, iya milu lelahnya di dia. Ya sok, kakak. Eh, tau di Cijauh, di Cionyoh. Mending ketawa tuh kecil nanti. Aduh, itu sumur saat. Oh, kalau doanya mah. Itu saatnya dia. Alhamdulillah, ada api mah ayah, we. Kange iya, we. Nah, tuh apa itu mental sama yang lain? Tuh, ada hari mental, mah. Tuh, yang pikiran sama ayah. Kami, ayo, kami, ah.
Sila teuing. Kemeh. Tunya dan ngalikeun opion mah si Kemeh mah dateng adenge. Ah. Kada resep atuh. Kadius ya, apal ayah di imahnya, budak urang, nepikeun ka abor-aboran getih, kompan di balai dog. Sok kadieu keluar, sok kadieu lawan urang, nyumput we. Ibi naon da wae mah teu aya da kacai onyo. Hah? Eueuh. Di mana kene ayeuna? Tuh da di ditu kene darek uih ka di jalan kene arang mah teh heula. Wae mah jeung wae ucu ieu wae di paneuri. Hayuin urang cegat teh di jalan. Mana hayu hayu. Sanggon, mana ieu mana? Jadi tuh kene, dek naon gitu. Sayangan, naon-naon, budak kurang. Naon, manehnya. Naon, dah gitu. Maneh, anggar ngahureuyan wae si Iin, budak kurang. Geus suka dua kalina, basena leungeuna. Ayeuna tarangna, ku inung maneh. Tapi ka jonto war, pilihan abor-aboran. Hurui wae, nyanda ente. Ente angker hurui wae, budak kurang teh. Dan ente di balai dog suka getihan. Abor-aboran kadia budak kurang. Ente wae dah setik di balai dog naoge nih. Ka abor-aboran. Angker sia, ke budak kurang teh. Kabur sia, angker ari ka enung nama wanian ke budak kurang teh. Kemana cenah meni lila geus nanaan hitut geus ngayukeun jurus jeung kayak tempo sia kemeh kemana ce iya ngomong si kemeh mana si kemeh tah kening emang mana mana sih ya ngapentur anak orang tuh tempo tarangan ka John Tower getih abor-aboran. Aduh ngadukeun merenya kiin ngadukeun maneh budak manehna tah ka kolot teh sia remeh-remeh ka urang sopan atuh da ngaranna ge budak nih tong sok guguan teuing ari ka budak teh. Aduh teu naon maneh eta nangkep harigu yeun wani sia ngajak perang nyegat jalan urang naon maksudna nyegat urang kitu nama kalik sia nikah. Ayo naon keceu ieu. Cici ngejedog heula. Iya tempo ngomprong di kitu nama ngejedog. Udah kurang tempo jauh tawar atuh. Mana pira ku tuh tarangan min kagetihan. Pira ku kompan hampang tempo. Heuh kemeh dina jauh tawar di balai dog. Lah pira ku kompan hampang. Heuh dah. Ari ngaran tarik mah. Sok sempon kagetihan awor-aworan. Mana cika? Tuhnya bohong berarti. Lain. Sikiin sok wani nempokeun ari leuwih-leuwihi lain di leuwih-leuwih emang kanyataan sok engke wani nempokeun pira ku kompan aing ngaran-ngaran tarik mah ah ieu mah di leuwih-leuwihi ieu mah pieu nempokeun batur heuh da teu ditu mah teu nari mah ka urang naon budak make si kesihan sok tuh cenah aya oge budak maneh ka urang remeh-remeh sia aing teu tarima heuh budak maneh ge sarua. Budak mana? Ngajong cenah ka anak urang. Ngajong deui cenah. Budak mana? Sia cek si sangon oge si seleket. Cek si kieun oge budak mana? Tanu najong. Budak mana? Budak mana najong? Geus ciri khas budak mana pedengung. Pada apa budak mana pedengung? Nya kucu. Budak si eta mah pedengung. Heeh, heeh budak mana mah pedengung teh sih. Sabageur-bageurna budak urang disebut pedengung. Budak kurang ge moal kitu lamun teu diheureuyan. Tah apaleun ieu ge budakna pedengungnya? Heeh, pedengung. Pedengung ti manana? Tapi lamun diheureuyan mah heeh sok pedengung tapi ada bageur asli. Heeh, ai sia ngak ngabela saha? Tah apal. Teuing atuh aing kudu milih mana? Tah teu ngarti atuh naon masalah mimitina. Budak ieu mah budak si ieu, si kieu. Budak kurang ge lamun teu diheureuyan mah moal.
mah gitu. Gambling sia yang mana? Geus era tuh. Emang geus di era batur tinggal pi. Heeh, atuh udah kena rima. Mantap. Naon eta jembat kebot deui? Naon wani deui? Sia hayu mah tuh kok sia ka aing. Sia tuh wani ka urang. Beulah geus ka atuh kacu. Heh. Sia sok. Sok. Emang geus caruana deui. Enggak, enggak, sok. Ya Allah, yang lebih mah kolot-kolot teh. Suami, sok. Suami, sia. Sia, enggak. Ya Allah, yang pae. Ya Allah. Sok. Tenang, mah. Ang, sok. Sok, sok. Sok. Enggak, Temi. Ya Allah. Kejam mana, kejam. Temi. Sok. Ya Allah, kebanyakan beres. Iya, sok. Sakudang hadiah maju sia. Wanite. Wanite. Aing eleh euy era. Aing boga jurus anyar ye. Rek pi api kasurupan ah. Sok. Emangnya teu kana naon kemeh? Mampus sia. Kasurupan. Mane saha? Aing maung. Ah, samaung ieu cucu onyong. Alasia, kasurupan. Kumaha tuh itu? Tinggal kasurupan. Ayang rendang. Rendang. Sok saya rendang tinggal pere. Ayang rendang. Ayang rendang. Ini masih jadi kalungan sia. Sok we kujus ku mane. Sia ke situ dah. Tinggal we kasurupan. Benar ieu teh. Ieu kasurupan we. Hei, kunaon ieu? Ayang rendang. Eh, saha ieu? Ieu mah Emi. Emi, ieu mah Emi. Geus saha ieu atuh. Emi. Oh, Emi. Aisyu gantengnya an, produk ditinggal ku ye ye. Aku ratu abang. Siapa suku cagar mah? Enggak tulur si Yunan kemana? Kau itu ada orang. Berhasil.